mengukur, membagi waktu-waktu itu. Karena waktu itu sangat berguna. Di sana tuh, di luar tuh sangat memperhatikan waktu. Dari profesional, kemampuan kerjanya tinggi, waktu dihargai. Jadi budak di urang harus diajarkan waktu. Subuh budangkeun bae gitu. Uprak-uprak. Budak lain kolot mah. Geus seueuh diudang-udangkeun tinggal esna doang berarti. Nah, jadi waktu. Pak aya teh di imah aya. Kuring reka imahnya mangga aya. Tapi anu disibukkeun rek jam sabaraha. Nah, kitu. Apa jamna kudu tepat sebab belum pagawean. Lamun liwat di jam eta geus teu bisa. Karena geus pindah kana pagawean nu lain gitu. Tah, kitu tah penghargaan ke waktu. Jadi setiap hari 24 jam teh eta 24 jam ku urang digunakeun naon eta bertanya ka urang manfaat teu kreatif teu ilmu Allah dipake teu ayeuna ye zaman online jelema dagang teu boga barang jelema dagang teu boga pasar jelema dagang teu boga tokona di langit tokona di langit duitna loba coba tuh tokona di langit teu boga toko teu boga barang tokona di langit lain kos di pasar kieu dagang naon nu kitu online eta nu online teh tukang teu boga toko teu boga barangna di Cina di Jepang di Amerika barangna nyana boga aplikasinya di langit aplikasi satelit coba di mana tokona duit nage tadi dicekel karena masuk ke rekening entahnya ke duit ente di bank boga ieu dong tah kutak main HP kieu ya tek karena boga aplikasina umpamana di toko ieu pan loba tah urang ilu aplikasi kadinya kayak jual barang ngajualkeun barang batur urang mah teu boga barang tah geus kitu ayeuna teh maka mun dagang ka pasar capek di imah mah sambil ngopi ules di komputer taktik duit ararasuk tah kana bank kana ieu kana rekening urang ngajual kitab barangna eueuh nu ngepek saha anu mungkusan batur karena urang geus kontak jeung jelema eta ke ku saya dijualkeun saya minta kitab ieu buku ieu barang ieu kieu tek gitu urang ka ieu ka konsumen nya urang jeung nu boga kitab nu boga toko nu boga teu nyaho urang jeung pembeli teu nyaho kanyahoana di mana eta jujur atau henteu na bentang anu ucapan terima kasih jelema nu meuli ya terima kasih memberikan naon ngaranna bintangnya naon sebutna rating memberikan bintang tek gitu tah urang nempo deuk meuli ka hiji toko barang nu teu ngarti wah mun geus loba bintangan berarti jelema ieu dagangna jujur barangna bagus duitna ka ngayah eta cicing we di imah taktik tentang ngopi taktik teu gawena naon kiwari kitu tah jadi make naon eta make ilmu pasti makanya kudu kaharti teknologi gitu kiwari budak urang ya barudak resepna main HP-nya main HP, main game, ngabeakeun pulsa, kuota, teparuguh, batur anu boga aplikasina ngabejaan lamun can 12 tahun ulah dibere HP Bill Gates-nya ngabejaan anu nyieun aplikasina pake mun geus 12 tahun budak ti urang 2 tahun ceurik dibere HP mana nyangu
budak diberi HP mana nyesehan da kumaha budak pinterna budak leutik nempuan YouTube nempuan mikir henteu dicokot HP-na ceurik kacanduan geus gede embung belajar embung ngaji boro-boro mondok hayang main HP karumpul teu parupuh ngabeakeun waktu tah zaman kiwari maraon be urang generasi urang lemah tina agama lemah tina pengetahuan habislah generasi kita babetkeun HP-na piceun kuring geus ngabacok HP dua siki lain sewot ke anak bejakeun ya dia HP-na ya di pamajikanan dia mantep bedog hiji coba lain sewotnya ke anak gitu kurang piceun kurang HP-na nang mere saha buat teh nyaho lah nu hiji deui anyar HP-na main HP we sieun hirupkeun cemplungkeun ka kolam lain sewot lain ngambek karunya ka maneh kayak masa depan gampang HP masa minggu bisa belajar HP tapi lamun belajar kieu tahunan sanawiyah aliyah mondok tahunan bisa maca doang ngamalkeun cannya coba nu resep naon Yahudi Nasrani laku kabehna ide-idena urang we diracunannya budak-budak urang apa ngalikir di urang gitu henteu nya kumaha tah di dia diatur di lembur magrib pokoknya anu main HP dibeuleum ku aing HP-na gitu cak RW ya cak RT ya gitu sepakati pokoknya mun magrib anu main HP dibeuleum HP-na sepakati minta tanda tangan kabupati gitu kasekda minta tanda tangan mana yang gantian karunya generasi orang karunya sebab batur mah ngajual bang diracunan ku YouTube diracunan ku TikTok diracunan aya manfaatan aya gunana aya tapi lolobana itu hanya main-main kuring teu ngarti tah aya nu nangkar istilahna lamun main bareng teh mabar nya mabar istilah budak main bareng ngarumpul ayo be naon mobil legend naon ngaranna teh nyaho ngaromong di dinya teh oh siap punya gua brengsek banget ngomong sorangan jadi ngaromong deui eta generasi urang masyaallah diracuni urang kudu karunya dan kumaha jadi anak soleh nah bapana paeh ibuna paeh budakna main HP di luhur coba Bu, coba sok mere HP teh ka budak bu. Da kumaha? Coba sing pikirkan kadinya teh eta kudu diatur, regulasi eta kudu diatur. Saha nu berwenang mengatur? Ya minimalnya di lurah. Lurah kemudian membuat regulasi aturan cara menggunakan HP. Das di lembur iya wah cakep banget itu bisa menjadi desa percontohan menggunakan teknologi sesuai fungsinya lurah itu kan punya wewenangnya diterjemahkan ku setap-setapna di bawah serat geus percontohan lembur temanggungan heula sanapati temanggungan jeung ieu magrib rapi tina HP main HP hiji lamun aya sepakati jeung kolotna pokona dibeuleum tah HP urang mau bensin teh terus leumpang untuk pertama kali mungkin banyak reaksi untuk kalau tidak setuju dengan aturan ini pindah sih ke Temanggungan gitu nggak ada masalah karena cara bernegara itu adalah kesepakatan budak leutik jeung budak leutik aja kolot mah engke kana kepentingan lain budak ya makan budak maghrib sampai jam sekian tidak ada itu bisa regulasi itu dipakai karena dengan wewenangnya dengan kekuatannya atau minimal itu di RW
RW-nya surat ka lurah disetujui, lurah, camat, kabupati disetujui, di RW ini akan terbebaskan dari HP waktu jam sekian menggunakan itu. Luar biasa. Anu demo pindah dia kemana gitu, jual di mana gitu. Aturan bernegara di RT ya, di RW ya kieu gitu. Makanya musyawarah cari, pasti ada solusi. Nah pasti kunaon karunya generasi urang kahareunakeun belajar jadi malesnya, ngaji jadi malas, berpikir jadi malas, daang hayang, jajan hayang, otak buta main HP mah. Ayeuna belajar ya, zaman ayeuna nu gratis aya, nu mayar aya, nu mayar murah aya, nu mayar mahal aya, nu mayar mahal ge aya. Mangga pilih mana? Maka kuring nyampaikan, silahkan yang mau belajar gratis dijajabkan ku kuring, dek sanawiyahna, dek aliyahna dijajabkan, kababaturan kuring silahkan orang Temanggungan sebanyak-banyaknya gitu, gratis. Boga 50.000 jeung jajan sabulan bikin ka budakna, teu kudu dibikeun ka kiaina, ka ustadna, gratis. Ustadna eta neangan donatur gitu. Sok nu hayang mangga. Geus dibejaan. Ayeuna dibejaan deui di dieu mangga. Silahkan yang mau belajar gratis. Kalau mau belajar bayar, ya banyak. Mondok bayar banyak, mondok gratis ada. Ya mungkin disebut banyak juga gitu. Karena lebih dari 3. Silahkan yang mau anak-anaknya kalembur batur hijrah belajar ke masa depan nu gratis mangga aya kuring, aya channel, aya kawawuh anu bayar aya mangga. Rek tingkat SMP, SMA, perguruan tinggi mangga gitu. Nabejaan. Kenapa? Karena anak-anak kita biar jadi orang-orang yang bermanfaat di masa depan. Karena zaman ini begitu canggih kos tadi. Disebutna 4.0 revolusi industri di batur mah nganterkeun barang geus teu make jelema, make drone. Bawa drone tek di kantor bawa teuneun barang tek kamana dibuka Google-na ka dieu set alamatna ieu eta barang leumpang sorangan tus tek kalembur eta kadeukeut ka imahna teuneun ditelepon jelemana bahasa urangna bu barang di depan rumah tek tinggalkeun ya eta drone teh balik deui set geus kitu berarti kan hiji jelema menguasai beberapa pasar. Lamun anak orang tuh bisa nu kitu mengerikan, kahareunakeun hirup mengerikan, apalagi pengetahuannya tidak bisa. Komputer teu bisa, ekonomi teu bisa, administrasi, manajemen teu bisa. Manajemen itu terbuka sekarang, cara ngatur itu teh ilmu, itu ilmu. Wah itu mah ilmu umum, ini ilmu agama, nggak ada ilmu umum ilmu agama, ilmu Allah titik, nggak ada ilmu umum ilmu agama. Pemilahan itu terjadi di zaman Al Ghazali, ulumuddin, ulum syariah, ulum dunyawiyah. Itu zaman Nabi mah ilmu aja, gitu. Makanya akhirnya orang mau belajarnya matematik, fisika, kimia, biologi karena itu ilmu umum disebut. Nah padahal itu ilmu agama. Berenyaho kuring naon-naon anu aya dina Al-Qur'an eta ngaranna ilmu agama. Apapun jelema bunting hamil supaya baina bagus kieu dijelaskeun dina Qur'annya. Jelema jadina tina ieu tina Al-Mu'minun 12 sampai 14. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Itu kan teori Al-Qur'an. Manusia dijieun tina saripati tanah tah.
kadaharan ieu jadi mani, jadi sperma, ngadu sperma jeung ovum jadi zigot bahan anak. Eta jadina ti nu kos kieu tah. Itu dibahas di dalam Al-Qur'an. Jadi orang yang tahu tentang ilmu kehamilan itu adalah alim. Dia tahu ilmu agama, bukan ilmu umum. Tapi di kita nyebutnya ilmu umum. Tuh. Gara-gara pemilahan itu akhirnya embung belajar biologi. Karena itu ilmu umum. Tidak ditanya di akhirat tah eta pikiran kudu dirobah tah. Di akhirat mah malah ditanya nanaon ge moal geus maraon sanu nanya gitu. Geus maot ditanya anu hirup gitu bisa ngajawab. Ngomong geus maot mah. Kiwari jawab man robuka, hari ini dijawab. Wa ma imamuka, hari ini kudu kajawab. Wa ma nabiyuka, hari ini kudu kajawab. Wa ma dinuka wa ma kiblatuka, hari ini harus terjawab. Lamun hari ini tidak terjawab, moal mungkin kajawab di alam kubur. Titik. Protes silahkan bawa kitabna uring. Gitu. Hari ini harus terjawab. Saha Allah eta. Naon imam urang? Imam Syafi'i digebuk. Salah, Pak. Kuduna naon? Al-Qur'an. Tapi ini orang terlalu fanatik. Iya fanatik, iya ulah, iya talpik, iya naon. Eta mah. Begitu terus kemajuan teknologi hari ini menggilas kita. Coba berpikir pakai ilmu lain pakai pengetahuan. Kitab itu udah 1000 tahun yang lalu can puguh cocok dengan hari ini. Ini harus paham. Batur mah geus bicara ka mana-mani teknologi nyieun itu urang mah mutak-mutak di dinya bae. Hitut ngabatalkeun wudu eta deui. Lain ngaledek kudu terus. Gimana masalah ekonomi, bagaimana masalah politik, bagaimana masalah kemajuan, pencerahan ka umat. Nah, gitu. Coba lamun urang batur palalinter, urang teu bisa isinnya nyempot bae. Batur mah geus nyieun matahari buatan. Ya, matahari buatan. Eueuh peutingna berang bae. Coba di Beijing, di Cina, nyieun matahari buatan dengan diameter sekian. Nah gitu. Jadi caang bae diteliti cahaya nu kieu tidak mengganggu makhluk malam. Coba eta. Penelitian eta make ilmu. Lamun teu make ilmu moal bisa. Tadi urang mah can nepi ka kitu masih eta keneh wae. Padahal loba pagawean anu kudu dilanjutkeun harus dipahami itu ilmu agama. Maka jangan ada dikotomi pemilahan ilmu umum dan ilmu agama. Sampai hari ini saya tetap mengajukan kepada kementerian jangan ada pemilahan ilmu umum dan ilmu agama, tapi belum direspon. Tapi nggak apa-apa, ajuin deh bahwa ilmu pemilahan itu dikotomi itu menyebabkan kita bodoh dalam pengetahuan yang sifatnya kealaman. Bodoh kita, tidak tahu. Jadi yang tahu Yahudi, Nasrani, Jepang, hari itu tah urang nempokeun jadi penonton. Batur memenang duit, mulia hidupna nya, dihormatin, pakai jas, mobilnya sudah kayak apa tahu, bersih hatena, tegardeg, taraya gibah, taraya fitnah. Coba beunghar ku hate, beunghar ku harta. Ngeunaheun teh tah? Ngeunaheun teh? Insyaallah irahanya generasi urang. Tah batur geus karitu. Urusan batur sabada teuing. Ulah kepo, kamari geus dibejakeun kepo ka mana? Ka pasar. Meuli naon? Tah. Di
pasar meuli naon mere duit henteu, nanya ka pasar deuk meuli naon, emang aya nu jualan eta? Ayo ngobrol aya teu meuli ka pasar, eta we kepo gitu. Taulah gitu. Yuk manfaatkan waktu, yuk manfaatkan energi tenaga Allah anu ku urang poe ieu penting ieu dipakai terus untuk yang bermanfaat, maka disebut ilmu nafi. Efek ilmu nafi di sini diteruskan, banyak ayat, banyak hadis, orang menggunakan ilmu itu resikonya hiji adalah mendapat kedudukan, mendapat posisi yang baik. Itu resiko dari ilmu. Jadi siapa mereka yang mendapat kedudukan, yang mendapat posisi baik adalah orang beriman dan orang berilmu. Makanya terus, jadi sekali lagi ilmu itu adalah kekuatan, sifatun yang kashifu bihal matlubu inkisyafan taman, kekuatan yang bisa menyelesaikan permasalahan yang kita hadapi, itu namanya ilmu. Kekuatannya ilmu, maka itu punya Allah. Kita nggak bisa kalau menggunakan itu jadi bisa karena kekuatan ilmu Allah. Kita nggak ngaku merasa punya ilmu, nggak ngaku banyak ilmu, nggak ada. Tetapi kita menggunakan kekuatan itu, maka resikonya adalah ada solusi. Tata di luar teh gitu tak. Cerita jelema anu hirupna di negara batur itu senantiasa waktu itu sangat berharga. Dekat sawah jam 7 gas, pergi jam 7. Ke pasar jam 7, sancan jam 7 gas. Gawe jam sekian, sebelum jam sekian gas datang. Nah, eta menggunakan waktu. Kemudian dia saling harga menghargai. Jadi satu keluarga di luar itu cenah cak jelema eta lamun agamana hiji, agamana ieu atuh teu dicarekan ku bapana. Deuk agamana Yahudi, Nasrani, aya nu muslim, atuh sae mah balalager gitu. Mun di urang coba aya nu asup Kristen, mau di aku dulurnya. Oh, sia kafir kan itu cenah. Padahal duluran kita. Gara-gara beda keyakinan tah gitu. Ieu mah lain titah asup Kristen lain. Urang kudu menghargai makhluk Allah. Urang kudu sayang kepada makhluk Allah. Eta ajaran agama nama. Masalah orang berbeda keyakinan itu urusan masing-masing. Tapi jeung jelema kudu balalager tetep. Maka baheula bah cengkim lamun aya Isra Mi'raj sabaraha kerat mereka urang. Nya teh botol babah cengking mere kerat ka urang jeung Isra Mi'raj jeung muluda aya jelema Islam di dia mere hiji ge dihitungnya berbalik berarti nah ku kituna amal tina pengetahuan tina nu kaharti teh supaya bermanfaat ka urang, namanya ilmu nafi. Jadi ilmu itu moal bisa diserap nu katiluna, nu kaopatna moal bisa diserap ku hate jelema nu goreng. Imam Syafi'i sudah bersih hatinya ya, sudah baik cerdas otaknya, tetapi merasa kurang di dalam menghafal karena saking tawadunya. Ngadu ka guruna Imam Waqi, ngadu karena ada kesulitan yang ia tidak secerdas yang ingin dia inginkan. Kira-kira apa ya, guru kunaon ya kuring rada hese ya ngapal gitu, rada hese ieu rada kurang tajem pikiran kuring, hate kuring rada kurang ieu kumaha kunaon sih gitu, ngadu ka guruna. Tertulis di dalam syairnya, syaqautu ila waqi'in su'ahifli, kuring ngadu ka Imam Waqi tentang kurang bagusnya hafalan kuring, kurang nalar kuring kurang bagus. Kemudian imam gurunya ngasih tahu,
fa arsyadani ila tarkil ma'asyi. Maka Imam Waqi ngasih tahu tinggalkan maksiat. Maksiat teh naon? Di dalam at-ta'rifat definisi maksiat itu adalah mukhalafatul amri qasdan, ngahajak menyalahi perintah, itu maksiat. Ngahajak menentang kepada perintah, eta bahasa Arabna maksiat. Contohna naon? Dina Al-Qur'an geus dibejaan. Ati Allah sing taat maneh. Ternyata taat teh, nah eta maksiat. Isbir, sabarlah. Isbiru warabitu wattaqullah, sing sabar. Ternyata teu sabar hirup teh, eta menyalahi perintah, maka disebut maksiat. Maka kuring nyontokeun tah, lamun rek ngadahar kadaharan anu diklip tah, di hektarna dibuka, dicongkel gitu, lain didodot gitu. Lamun didodot dijeblehkeun teu sabar ngaranna, eta contohna kitu. Kunaon diklip keur ngajaga kadaharan ulah raganya, sina bersih tina debu dan sebagainya, eta klip mah kitu keur ngajaga wungkul. Maka ketika mukana klipna dibuka, congkel cabut teudeun kana naon tah besi katijah, cabut deui teudeun. Nah, mempraktekan eta ngaranna jelema isbiru, bersabar eta menggunakan kekuatan Allah. Maka orang sabar, innallaha ma'as sabirin, disertai Allah kamanapun, di dalam usaha apapun, dimanapun. Coba kalau rasa hati bersama Allah, dimanapun pasti tidak akan rugi. Kemanapun berjalan itu tidak akan merugikan, tidak akan rugi dan tidak akan merugikan karena bersama Allah. Rek dagang pasti untung, rek nyawah pasti untung, rek nyopir pasti untung, rek dagang iya pasti untung, rek ngojek pasti untung, rek buka warung pasti untung karena disertai Allah. Kumaha biasakeun lamun tali balanjaan kurang digunting ngaran can sabar. Sing introspeksi diri, can sabar, buka neangan paku, neangan anu leutik, neangan obeng atawa garpu tah dibuka. Ieu kuring ngomong kieu meraktekeun, jadi moal sieun salah, moal sieun kaburowaktan sabab kuring make eta kurupuk dina ngaranna anu sok dibere kurupuk teh kadang lontong atau lontong sayur atau naonnya kan disertai kurupuk tah, kurupukna ditalian gitu mah dijiret teh gitu tah, eta ku urang dibuka laun rek dahar sorangan keur sorangan ya, launan mah urang sebab izin urang ka Allah lamun bisa keneh dibuka digunting, izin urang ka Allah. Harus segitunya sendiri kita izin ke Allah kusabab ngagunting tali teu dibuka, kudu ngarasa izin ka pangeran urang. Lamun geus kitu tah dimanapun urang rasa bersama dia, harus dipraktekkan dimanapun. Akhirnya karena rasa urang bersama Allah, rasana innallaha ma'ana siang malam. Naon atuh nu dikasieun? Sieun paeh henteu, sieun jurig ya jurig, moal beukeun ka jelema. Sieun naon? Moal kasieun sebab urang bersamanya. Ieu lain ngomong bohongan kuring. Aku gitu nah, ayo ilmu yang bermanfaat itu pakai ku urang. Sing manfaat ka urang, sing manfaat kepada orang lain.
lain dimiliki, dimonopoli oleh ustadz, oleh guru yang bisa ngajar, gurunya meninggal dapat pahala, bukan begitu. Tetapi bagaimana orang bisa belajar, paham, diamalkan, berguna. Nah, itu namanya ilmu bermanfaat. Sebab ganjaran mati pangeran. Ini jangan sampai salah memahami hadis itu. Terus ada lagi yang berguna setelah mati naon? Amal jariahnya. Amal anu mengalir. Di urang mah memahaminya mayoritas iya. Lamun kuring mere wakaf atau jariah ubin, maka ubin iya temenang digali, temenang diganti ya, sebab lamun digali dipicet tengalir deui tak gitunya di uramanya. Lamun dia dibongkar ya rubuh ban kayak geus teu manfaat tembok, terus anu maotna teu kabagian pahala gitunya. Emang tembok bisa mere pahala? Coba tanya sing mikir tuh. Ubin bisa mere ganjaran moal ka jelema. Ai ganjaran ti pangeran atau ti ubin? Hah? Ti Allah. Coba sing saja mano bisa ngaluarkeun dalil tina Quran atau hadis bahwa ubin bisa mere pahala, kuring rek manut kan hadis eta kana Quran eta. Jadi lu mere pahala teh Allah. Jadi ilmu amal jariah, amal anu di mengalir teh lain tina ubin pahalana. Jadi lamun tembok geus rusak ganti tembok deui, pahala moal hilang. Kenapa? Karena keikhlasan orang yang wakaf itu bukan di tembok, nah gitu. Di orang maribut masalah etanya, genteng temenang dijual, temenang dihadean, teuing rusak ge. Paham di mana nu kitu. Tah. Jadi sing mikir atuh. Sing mikir. Moal aya benda-benda ya mere manfaat ka jelema moal. Anu mere manfaat teh Allah. Moal aya benda-benda ya mere ganjaran ka jelema. Jadi kumaha umpamana kuring jariah ka masjid, kuringna ikhlas ya. Jariah ka masjid, keikhlasan eta asup kana hate kuring nyampur jeung roh. Ya, keikhlasan nah hate kuring nyampur jeung roh. Jadi ketenangan, ketentraman gara-gara jariah tah. Eta mah rek diancurkeun, rek leungit, rek naon sabodo urusan. Nah hate kuring nepi ka maot mengalir terus tah ketenangan kabawa ka ditu terus. Tah kitu mengalir teh. Lain tina bendana gitu. Makana sing kudu pake ilmu gitu. Lamun cek anu menang ti mana eta cenah kitu teangan atuh ti Allah tanyakeun gitu jawab tanyakeun ka Kanjeng Rasulullah gitu lain gitu menang ti mana cenah eta disebut nangarang moal percaya nanyakeun ka Allah teu bisa nanyakeun ka Nabi teu bisa nyarekan galak geus moal maju buka kaji gali mana naon anu mere bisa mere ngajalankeun teh naon eta ti Gusti kabeh jelema ikhlas ngajarna ye hatena jadi tentrem jadi nyaman jadi enak maot ta jelema maot katentremenna asup kana rohna eta na dikubur rohna bersih rohna jernih eta geus maot terus rohna berjalan jariah mengalir bersih terus berjalan proses ka Allah. Nah, jadi lain masalah jelema nu ngamalkeun di luhur bumi terus mere ganjaran ka anu geus maot. Lain kitu surahna. Anu jadi guru ikhlas, anu jadi Pak Ustad ikhlas, Pak Guru ikhlas, keikhlasanana ngabentuk soleh ngaranna. Amal soleh. Tuh.
ilmu yang bermanfaat, dimanfaatkan. Jadi ikhlas, kuring ngajar ikhlas, bapak ngajar ikhlas, sahawe nu ngajar ikhlas, media ngajar ngajadikeun bersih kana hate, media ngajar ngabersihkeun kana jiwa, bersih jiwana ku sabab ngajar ya. Maot be jelemana bersih jiwana geus aya. Maut jelmana bersih jiwa. Nah jiwa teh roh eta terus berproses, berjalan jariyah kusabab ilmu yang bermanfaat. Jadi ngajarna ikhlas. Ngajarna ikhlas. Ai ikhlas mah hate jelema. Hate jelema ye ngarareuna nyaman kusabab ngajar hiji. Nu kadua jelema ikhlas kusabab bisa nyawah, bisa jadi petani, jadi pedagang, jadi tukang, dia bisa ikhlas. Nah keikhlasan eta melalui dagang, ngajar, jadi tukang seni, jadi iya ikhlas. Ikhlasna ta kana hate jadi bersih kana roh. Roh bersih terus berjalan berproses, namanya ilmu yang bermanfaat. Jadi bukan oleh dimonopoli khusus untuk yang bisa ngajar saja ilmu manfaatnya, bukan. Siapapun yang memanfaatkan ilmu, pengetahuannya bermanfaat, ilmu Allah dimanfaatkan, kemudian orang itu jadi sadar diri, jadi bager, jadi soleh dan sebagainya. Maut be jelema tah, nah rohna bersih, mengalir dengan ilmu bermanfaat, berjalan. Jadi KHD masalah memahami teks hadis, teks Al-Quran kadang-kadang tidak masuk di nalar juga, dijilkeun bae geus kudu kieu padahal can kaharti sing kudu kaharti. Jadi teu kudu ngaributkeun barang-barang wakaf ya, barang-barang wakaf lamun geus kudu diganti bahaya katipah hulu jelema rubuh katinggan, tidak ada hubungan dengan orang yang wakif, nggak ada hubungan. Keikhlasan wakif itu sudah menjadi nilai. Masalah barang terserah. Jadi harus ulang menggunakan nalar pikiran. Nah iya mengerti ini paham kos dia make ilmu, make nur, maka ada solusi. Jadi kita tidak berdebat di dalam masalah teknis. Banyak kuring wakaf ya, anu semen wakaf ke masjid, maut kuring dibongkar mangga, nges wasiat ya mangga, lamun dia mah gitu, mangga dibongkar. Kuring moal sieun beak pahalana tina semen kusabab geus keikhlasan asup. Sahabat urang wakaf Quran, wakaf naon anu bermanfaat teu kudu sieun kana barang-barang anu eta. Sebab keikhlasan yang membuat kita itu ke akhirat itu nyaman, tentrem. Tapi hari ini kudu ikhlas. Nu ngajar kudu ikhlas, nu datang kudu ikhlas, anu memberi makanan kudu ikhlas. Semua keikhlasan itu menjadi amal soleh. Amal itu pagawean, ikhlas itu jiwa. Nah, ketika amal dan ikhlas itu menggabung, maka bermanfaat kepada orang itu, namanya ilmu nafi. Jamaah rahimakumullah 10:30. Jadi kesimpulannya satu, ilmu itu adalah kekuatan Allah, gunakan oleh kita untuk yang berguna, bermanfaat. Berguna untuk diri kita, berguna untuk orang lain. Bermanfaat kepada diri kita, bermanfaat kepada orang lain. Kedua, ilmu itu tidak banyak. Satu, hanya punya Allah. Manusia tidak punya ilmu. Manusia hanya ada pengetahuan. Pengetahuan adanya di otak. Di otak pengetahuan teh, ilmu di dada.
Al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu teh aya di dada, lain dina tulisan. Di dada ya. Jadi dadana bersih, hatena bersih, ilmu asup. Hatena kotor, ilmu teu asup, kira-kira gitu. Nukatiluna, ilmu bermanfaat adalah ilmu yang digunakan oleh orang untuk kemaslahatan dirinya atau untuk kemaslahatan dan kemanfaatan orang lain. Itu ilmu nafi. Nah, mudah-mudahan dengan ilmu nafi ini kita menjadikan introspeksi diri kita, sudahkah kita menggunakan ilmu Allah untuk yang bermanfaat. Mari kita sadari, kita berpikir, kita tafakuri, waktu tidak akan kembali. Waktu muda kita tidak akan kembali. Kukituna sisa waktu yang ada, sisa umur yang ada, sisa usia yang ada, kita gunakan untuk yang bermanfaat buat kita dan bermanfaat orang lain. Muslim adalah orang yang kiri kanannya merasa aman dari omongan, dari ucapan, bebas dari fitnah, bebas dari ghibah, bebas dari caci maki, dan bebas dari tindakan sewenang-wenang. Agama adalah kebahagiaan, sehingga orang yang beragama bahagia dan dapat membahagiakan kepada orang lain. Mudah-mudahan manfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Diserahkan kepada pengatur acara. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.